NR saka seorang warga Sumedang anu rek ngalahirkeun dicindekeun positif COVID-19. Petugas puskesmas anu ngalakonan prak-prakan persalinan make APD lengkap. Kiwari eta pasien teh keur diungkulan di puskesmas tur bakal dirujuk ke rumah sakit umum daerah Sumedang. Juru bicara gugus tugas COVID-19 Kabupaten Sumedang Iwa Kuswairi Nandeskeun eta pasien teh inisialna NR umur 23 tahun warga Kabupaten Sumedang. Pasien NR anu dicindekeun positif COVID-19 kiwari masih diungkulan ku tenaga medis di Puskesmas Kota Kaler Kabupaten Sumedang Provinsi Jawa Barat. NR dicindekeun positif COVID-19 status aub dina mangpirang tes atawa pamariksaan. NR kungsi nyorang rapid test turta swab test anu dicindekeun reaktif tan aya gejala. Samalah eta wanoja anu keur kakandungan teh kungsi diisolasi mandiri. Masih cek Iwa Kuswairi, prak-prakan ngungkulan persalinan masih dikokolakeun bari ngadago tataha rujukan pasien ti Puskesmas KRSUD Sumedang. Samalah petugas medis ge salawasna sayaga ngungkulan eta pasien COVID-19 make pakakas APD lengkep. Isolasi di rumahnya karena memang OTG atau tanpa gejala. Nah, ternyata bahwa di rumahnya terasa sudah mulai mual-mual, rasa ingin melahirkan karena di puskesmas itu untuk wanitanya tidak ada pelayanan sehingga ke puskesmas yang teman-teman tadi sana ke puskesmas Kota Kaler. Nah, di puskesmas Kota Kaler dia sudah terasa akan melahirkan. Nah, sehingga pada waktu di puskesmas Kota Kaler disweb tadi malam dan hasilnya ternyata positif. Pasien positif COVID-19 anu rek ngalahirkeun mangrupa kasus munggaran di Kabupaten Sumedang. Pihak tenaga medis satekah polah nyalametkeun indung jeung calon orokna bari salawasna ngalarapkeun protokol kasehatan. Sajroning kitu wawakil ti pihak kulawarga pasien Dewi ngeceskeun henteu mikanyaho kalawan jinek rekap medis pasien. Pihak kulawarga pasrah kana kaayaan pasien. Itu rapid testnya kapan? Kemarin. Kemarin. Jadi sekarang lagi proses persalinan. Iya. Jadi kalau rapid testnya sendiri itu imunogenik datang sendiri. Disuruh sama apa? Modesta. Disuruh apa? Dina nas-nasna pihak kulawarga jeung Satgas COVID-19 Kabupaten Sumedang miharep prak-prakan persalinan NR dipaju kalawan lancar tan aya reregedna naon. Orokna ulah tepika katepan COVID-19, indungna cager tina COVID-19, sarta petugas medis anu ngungkulan prak-prakan persalinanana henteu kaenterepan COVID-19. Diki Guntara, Bandung TV.